Untuk saudara Ilal Gumilar, coba Anda buka Shohifah 88, Paslun Fitayamu. Shohifah 88, Paslun Fitayamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Paslun Aryo Tewiji Pasal Fitayamumi Dina netelakin tayamu waki batin nushil matmi jeng eta tetep dina saware salinan matan takut dimu hadal pasri ari ngahulakinana iya pasal alal ladi mandirikin anu koblahu anu sarawena itu ladi watayamumu jeng ari ngaran tayamu lugotan cek lugot al kosku etak kadar-kadar ngamaksud wasyaan jeng ari tayamum cek sara etak iso luturodin nganupikinana tane tohurin anu suci lilwajhi kana benget waliada ini jeng pandangan dua badalan kalawan jadi badal an wudu'i tina wudu au guslin atawa tina adus au gusli udwin atawa umbah agamota. Cukup, silakan Anda uraikan. Bismillahirrahmanirrahim. Gunaya pasal ken musonim prek netelakin tayamum tapi samemeh urang mincak atawa netelakeun kana tayamum dina sawareh salinan matan nu sejelmah tayamum teh eta teh pasal anu diulangkeun. Itu. Wa tayamumi jeung ari ngaran tayamum mah dina ieu teh aya dua. Buka hiji tayamum cegugur nya eta al-qasdu kadar-kadar kamaksud. Contohna Paubek atawa Kiai Asal Sertung Yun ngamaksud nikah ka cahatin teh midut tah eta bisa disarupakeun atawa bisa disebut ku tayamum ceglugot sabab ari tayamum ceglugot mah kadar-kadar ngamaksud gitu. Tapi dina ieu kitab mah rek netelakeun tayamum cek istilah. Anu mana tayamum cek istilah teh eta iso nuturin tohurin wajib wal yadain. Nganepikeunana taneuh atawa nganepikeunana taneuh anu suci kana rarai atawa kana pandangan dua. Tegasna mah dina wudu henteu cukup ku ngusap rarai jeung pandangan dua lamun dina wudu tetapi lamun dina tayamum cukup ku ngusap rarai jeung pandangan dua jadi badalan an wuduin bari gaganti dina wudu lamun sapertikeun eueuh cai atau waktu sholat datang eueuh cai hek urang teh ngayakinkeun bener-bener eueuh cai tapi urang geus ikhtiar maka meunang ngalaksanakeun wudu gaganti tina meunang ngalaksanakeun tayamum gaganti tina wudu au gosli atawa adus contohna Bang Obet kan terus arek nikahnya sareng wudu pasti dina nikah eta teh aya sikidi papok. Nah, kebenaran dina ker nikah atawa ker sikiri papak waktu hari tante ker bisa cai tegus sama halodo gitu mau obet teh gus ikhtiar di teh miru teh gus ikhtiar kemana-mana gus ngelepon ayo cai cemang cedak tadi tuntukan iya teh manggis cai atawa teh di bejaan tu ayana yang cai maka menang tanggo mang obet sareng teh midut pagantian eta adus ku tayamum. Cukup silakan Anda simpulkan. Jadi simpulna mah dina ieu pasal teh
rek nyeritakeun tayamum. Tapi dina salinan makan mah anu sejen mah mecet musonib eta teh tayamum teh anu pasal anu dihilangkeun tina pasal sanesna. Jeung ngarintarina tayamum eta iso lutur bi tahurin lil wajhi wal yadain ilah. Cekap. Pertanyaan kedua, apa tarkibnya lapan at-tayamum dari qauluhu fala yasihu at-tayamum? Jadi mubtada. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.